Iya ndak kalelang lauk jeng modal naon kayak mi? Jeng muludan. Wih jeng muludan mantap. Iya ndak dilelang iya lauk iya. Mus ayah numeli tapi lo pakai nih basic ndak tidak kadi bae. Oh gitu. Ne. Masih lo banyak kayak mi nya. Iya kayak mi ya. Lain ngelelang lauk na bae. Lamun ayah nu hayangan mah empang-empang na gisik dilelang. Nya kayak mi nya. Dek tuh. Naon pemandian cirahap nabe du dilelang ge sepi bae ieu ya. Ieu emang sih nya sih hari aya anu meser make mie nya. Jujur bae jeung pilana aya dua ya pila di dieu nya. Aya dua pilana ge dek dilelang pokona mah. Eh. Aya biasa ya keur ngetek ka mie ya cenah ge dek kalelang lauk ya. Naon nongkrong di cirahap cenah ge ieu. Awanu dilelang ya tuh lauknya loba tuh seher lauknya tuh iya mah masih benih kayak ini iya mah benih-benih cinta ya mah lauknya masih benih mungkin ya tuh boga iya ya naon tak rencangan ya kayak ini dek ngalelang lauk cenage ya jeng modal naon kayak ini lelang lauk naon ya jeng modal buludan